Kamari si Ijem ngajakan abi, Kang, ngajakan usaha dagang cireng isi. Atuh kari, nah. Tapi abina embung, Kang, ah. Nah, make embung kunaon? Atuh da cek manehna teh make ngaranna cireng isi Biiroh. Nya atuh abi teh embung, Kang. Nya atuh teu nanaon, nah nyi geus usum kitu. Eta alus ngaranna tah, jadi si ngaran teh bakal viral kitu nya. Cireng isi Iroh gitu. Geus pake eta, sugan we viral payu gitu nyi. Sok sarua nah ieu mah. Manya tuh, Kang, abi dijieun isi cireng. Jabang ge teh digoreng make minyak atuh panas. Lain kitu maksudna nyi, maksudna cireng isi Iroh teh eusina mah angger nu sejen daging, bumbu pecel atau naon, ngan anu nyieunna Nyai Iroh, jadi cireng isi Iroh. Sok agang ayeuna dibuleun ku cireng tuluy digoreng naik henteu? Nembung atuh. Ah.